nya tapi ulah galak teuing ka salaki Bu karunya salaki teh teh jaduang kotokna gelap teh pelanga pelonge mun sering teuing dicarekanan ku pamajikan salaki cenah sering teuing dicarekanan ku pamajikan ih doang kotokna petir ongo begitu doang nu polongo teh doang nu cacingeun ai ku dicarekanan bae batur mentak ibu lah cerewet teuing ulah kusyukur bae ka Allah boga salaki sakitu ge alhamdulillah boga salaki cenah pujeng kal kieu hideung leus teuing syukur bae nun Gusti salaki abdi mah hideung leus teuing hideung mah angel kabelok bener tak oh angel ih adunya kamari ge ngariung cenah kanu yadi cenah nyokot berkat 8 teu nyahoan jah hideung ieu makan kamari mah di pasar Tiga Raksa meh bekas siuk ku mobil sampah baca keun plastik cenah heh ku hideung-hideung teuing kita jelemanya las teuing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi atqanal masnu'at wa fataral mawjudat wa amatal ahya wa ahyal amwat inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayat Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah Rabbul aradina was samawat wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sahibul ayati wal mu'jizat wa ala alihi wa sahbihi dhawil huda wal karamat sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi bihasabi ta'aqubil awqati was sa'at amma ba'du faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim Bismillahirrahmanirrahim Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal 'amalan salihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada wa qala fi ayatin akhar wa bil walidaini ihsana wa qala habibuna wa nabiyyuna wa maulana Muhammadun ma'ala ahadikum idza arada ayyatasaddaqa bisadaqatin tatawwu'an ayyaj'alaha liwalidayhi fayakuna ajruha liwalidayhi walahu mithlu ujurihima min ghairi ayyan qussa min ujurihima syai'un. Wa qala al-Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala anhu pohodei innal mayyita la yafrahu bisalahi auladihi Sadaqallahul azim. Langkung tipayun mangga urang sadaya manjatkeun puja kalih puji ka Allah Rabbul Izzati
Salawat teriring salam mugia Allah curahkan ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad al-mukarramun para alimil ulama wal asatidil kiram, para sepuh pinesepuh, para kiai baik kiai nesepuh maupun kiai anu anom, wabil khusus guru kula guru urang sadaya kersana al-mukarram Abah Haji Dasuki. Urang doakeun khusus mantena muga-muga guru urang Abah Haji Dasuki ku Gusti Allah sing enggal didamangkeun, dicagerkeun, diwaraskeun, dipanjangkeun umurna, langkung diistiqomahkeun dina kahirupanana. Allahumma ya syafi'al amrad isfi marada syekhina Abah Haji Dasuki syifaan ajilan la syifaa illa syifa'uk bihaqqi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmatul lil mu'minin wa bihaqqi wa idza maridtu fahuwa yasfin tawil umarahu wa sahih jasadahu min jami'il asqam wal amrad innaka ala kulli syai'in qadir bijahi sayyidil basir wa bisirril fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Aparatur pejabat pemerintah setempat ku pribados dipika hormat, terutami pisan keluarga besar Sohibul Haol sahanu di haolana itu bulan Ibu Hajah Umimah binti Bapak Usup, terutami pisan putra putrina mantu cucuna, mugi-mugi sing didamel dzurriyyatan thayyibah. Almarhumah anu dihawalan ku urang Ibu Hajah Umimah binti Bapak Yusuf, mugi-mugi di alam barzakhna aya dina rahmat Allah, ditempatkeun di raudhatan min riyadil jannah. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Wengi ieu urang ieu ngayakeun haul sepuh urang, tatangga urang, dulur urang. Haul itu menurut ulama maknana kabagi-bagi. Aya anu ngomongkeun makna haul itu sekitar atana ping jihad. Seperti mana? Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah. Makna haulah di dieu mah sekitar. Teu akur jeung makna haul nu dituju ku putra putri almarhumah. Tos di mana mang? Tos ngahadiran haul. Haul saha? Ibu Haji Umimah. Aya hartina haul sakitar. Nyambung teu? Nyambung teu? Henteu. Aya deui anu ngamaknaan haul itu daya kekuatan. La haula wala quwata. Teu akur jeung maksud haul di dieu deui ieu ge. Ngan maksud makna haul di dieu mah anu sakumaha sesuai ulama Banten Syekh Muhammad Nawawi bin Umar bin Ali bin Jamad bin Janta bin Maskun bin Masnun bin Masbugal bin Syekh Tajul Arsi bin Sultan Maulana Hasanuddin Banten bin Syekh Syarif Hidayatullah Cirebon. Ternyata makna haul di dia ma'at tasadduq anil mayyit,
hartina tepung tahun sodakoh ti mayit atanaping kanggo mayit kapungkur ibu haji pupus teh bulan ieu anu kaleresan ku putrana di haolan nya naon aya teh dituna atuh meureun be moal diayakeun haol lamun eueuh ti dituna mah sakumaha Sayyidatuna Aisyah ngariwayatkeun dina hadisna bahkan ieu sahabat ngariwayatkeun upami terlebat mah sahabat Sa'ad namina naros ka Rasulullah punten Rasul aya naon cenah Sa'ad ibu abdi maot abah abdi maot terus sameme maot teh teu ngomong ka abdi hayang disodakohan teu ngomong ka abdi hayang dibadalkeun munggah haji teu ngomong ka abdi hayang dibadalkeun puasa teu ngomong ka abdi hayang disodakohan andai kata ku abdi ayeuna disodakohan apakah dugi Rasul cek Rasul mohon bae kantenan ieu Masya Allah akhirna eta sahabat Sa'ad ngadamel sumur di gigir Masjid Nabawi cek Sa'ad ieu sumur nu digali ku kaula ye ieu ganjaranana jeung ibu kaula nu geus eueuh Masya Allah encan nu ngalaudu encan nu nginum nyampe eta horeng ka ditu ngan urang dia mah atuh lah nyieun sumur so iman atuh nyieun sumur ieu nyieun sumur atuh batur nganubrus ulah ya atuhnya mun sabar urang dia cenah aya sabaran bisa ke di urang dia lumayan ngaranna ya sakala padua Abah Haji Dasuke cenah aya 200-an kabeh nyieun sumur mun sarabut teu pararae celung deui ngonclung hartosna hadirin ternyata ieu haol atuh aya teh dituna makana ieu haol parentahan agama tujuan nu pertama ieu haol ieu tujuanana hiji silaturahmi jeung dulur alhamdulillah wasilah haol tah baheula mah eta di Paneglang mah lamun 2 poe deui ka lebaran sok siling anteuran ieu di Kalapa 2 osok keneh teh hah eueuh aya nama laleungit eta padahal kolot hebat ngadidik ceng ka dieu anaon mak ieu baskom nu beureum bikeun ku sia ka Pasir Jatot pancenna nyaho atuh pergi kula baheula ya ka Pasir Jatot eta kakak bapa sia berarti uas sia ieu baskom nu beureum bikeun ka Jengjing eta adi aing cek indungna berarti bibi sia iya baskom nu putih bikin ka ditu ka mana ka ditu tuh ka Kutruk atawa tina ka gudang pasar gudang tah eta adi bapa sia nu tukang ngabeakeun teh kana pakaya kolot eta mah cenah tapi leus teuing bere bae cenah tah eta lamun diuji Pak eusina mah teu pira hanya kejo setengah baskom urab setengah piring lauk bandeng 2 keureut daging sagendul terus endog hiji dibagi 2 nangkarak be endog amin eta ngaranna nu kitu karieu be endog pan lamun dipikir urang ge boga eta nu kitu nilai dunia mah horeng ternyata kolot mah ta eta uasia assalamualaikum waalaikumsalam ari ceng cager laju abah sia cager bugu ba alhamdulillah cager aing ampun masyaallah laju naon tuh sia eta teu nyaho cenah wa ja ieu ti abah jeung ti ibu tuh deusian deui biskuit jeung karang Mang Baning kacang Mang Baning aya nu orsom sagala tah ternyata lamun nilai dunya jangan sakitu horeng ieu jerona nalikeun tali silaturahmi jeung dulur teh kudu akur jeung baraya kudu akur jeung tatangga kudu akur kunaon ieu jelema kuari kadang-kadang loba pahewaan jeung dulu baradegong nu kitu teh loba ego akibat tilok urang loba ngobrol loba silaturahmi tungtuna jeung dulur jauh akhirna pegoreng-goreng sangka ulah sok goreng sangka teu endah goreng sangka mah nu ngeunah mah goreng kejo geus wayana ku ada alalaku nek haol kolot masyaallah silaturahmi pan ira ngaol emak
atuh engke anu siap. Masya Allah para hadirin tuh tanya 5 juta sewang 10 juta sewang gitu lah atuh kajan boga duit 100 juta ke moal kabales jasa kolot mah nah guys iya awal tujuanna silaturrahmi naon sababna sabab dulur iya doa jalma muslim dibutuhkan laulal ahya'u cek nabi lahalakatil amwatu laulal ahya'u lamun andai kata iya di dunia awal jelema nu hirup lahalakatil amwatu pasti mayit di jero kubur bakal ruksak bakal madarat kumaha ae lima yasilu min istighfarihim wa du'aihim wa tarahumi alaihim tegesna terjadi ruksakna eta mayit lantaran nyampe min istighbarihim tina istighbar anak incuna min istighbarihim tina istighbar tatanggana min istighbarihim tina istighbar alo-alokna mamang-mamangna uwa-uwana wa du'aim jeung tina doa-doana doang tadi dibacakan ku guru urang abuya anu ti Cidahu muga-muga kadongkapan mantena urang tambi-tambi berkah kampung ieu sing dijadikan manusia nu rajin ibadah pamuda-pamudina sing disaroleh-sarolehahkeun suatu keuntungan yang luar biasa kadongkapan abuya anu sangat luar biasa guru urang para hadirin Masya Allah tah ieu geus kudu akur watarahumi alaihim jeung akur jeung papada eta watarahum teh silaturahmi intina neuk jeung saha akurna sanajan kakak beunghar aya kitu lebah modal neuk narolong ka kuburan sorangan bae pan kudu digotong kudu disalahatkeun nya geus kudu akur jeung dulur akur jeung baraya akur jeung tatangga kan ngeunaheun ari akur mah bener gitu bener watarahumi alaihim ya salingna jeung tatangga teh sabab dina kitab iana diceritakeun cek sawareuna kitab Nawadir di aya riwayatna cek sawareuna kitab Irsadul Ibad diceritakeun baheula aya wali eta wali ngimpi pala hadirin eta wali teh ngaliwat ka pakuburan jalma muslim dina impianana begitu eta wali uluk salam assalamualaikum ya ahlal kubur cek eta wali tak urang ge mun ngaliwat ka pakuburan ulah sok heheotan komo luga lagu mah ulah uluk salam assalamualaikum ya ahlal kubur al-fatihah geus sakitu aya teu bisa mah ai bisa mah santri antum lana sabiqun wa inna insyaallah bikum lahiqun jinakum zairin lamun jarah al-fatihah waladhdallin paladirin eta nu di jero kubur ngajawab kabeh ngan teu kadenge kurang anu ngadenge hadirin anu teu ngadenge hanya jin jeung manusia nu sajen kabeh ngadenge lamun ngadenge atuh mun lompatan assalamualaikum ya waalaikumsalam untuk kalabur matak eta ngaliwat ka kuburan ulah nurutan kolot baheula nu zaman Buddha ieu ngaliwat ki ulah ngaganggu anak inju neuk liwat inju joreg aya kitu mah dia eta atuh ngaku sorangan cing nya uluk salah assalamualaikum ya ahlal kubur eta dina impian ruh kabeh jalma muslimin pakuburan nu eta hudang kabeh eta wali ngerenten kaget sieun jahar udang bu menang gebeg sieun neuk lumpat teu bisa atuh jang ngimpi ieu atuh jang ngimpi jeung kunaon tadi ge pan teh heula ngomong kena ngimpi tolol ih pajar bener pikir ngimpi atau teu bisa lompat batur leuk lompat ka mana yang ngimpi iya ya Allah Pak terus ya jam tolol jeung 2 menit mau kok dimake 2 menit
Terus teh ngitung-ngitung ngahibur orang di bae kabehannya. Aju ngahibur guru orang nuker udur insyaallah dihibur supaya sehat. Laju kumaha eta hadirin hadirat. Bu, eta ruh teh ribut. Masya Allah, warber pas ini berkat. Di kun aya nu dina bangku saurang ainu sejen ruh mah berebut ainu dina saurang dina bangku cicing be sorangan bae pan sok selobae na bangku mah lobe gitu nya cicing bae cai herang gitu loba komentar mah na bangku mah eueuh kue eueuh dan atuh nyantai bae na bangku mah eueuh kue eueuh kacang ge nah ai barang geus itu Bu ditanya ku eta wali. Mang, anu undang bangku teh. Ai eta jelema naon ribut? Ruh para muslimin. Di dinya ngirimana saeutik teuing. Patehangan sakali. Terus atuh ribut. Soalna eueuh merekan. Artinya Allahumma ausil eta merek. Eueuh merek ila ruhi anu bin anu eta merek mah moal nyasab. Mau direbut tama eta iya cenah didinya ngiriman saeutik teuing potongan lurah atau RT menang sembako sakarung tita dibagikeun ku lurah ka warga aya 100 imah nek nanya kuda ribut moal ruh ternyata kos kitu paladirin awas ya anu boga indung bapa geus arareueuh haolan besi tadi kasenggol mah kudu jangkung teu meunang nu leutik mah. Doang gaur bae urang. Atuh kep deui untung nu jangkung eta. Anu pendek mah eueuh beharam najis. Tapi nu pendek teu pinter akal, asal kieu nu jangkung dielek eta kieuna. Dicekel kanyutna. Tuh gaget kieu burusut ke handap. Nu pendek deui bae nu meunangna mah eta. Barang geus kitu. Oh jadi kula tadi teh maca Fatihah eta kadinya nyampe atuh nyampe terus atuh eta galalaur waduh ari mamang kunaon teu ngilu gaur tak kula mah nu mantak teu milu gaur sabab kula mah di dunia boga anak nu katalar Quran nu tukang ngaderes Quran nu tukang magahan ngaji alif-alifan tah iya kula mah ya dikiriman tiap waktu ku anak nyampe Masya Allah geus kula mah teu gaur jageus aya tuh merekna tah Masya Allah Rabbana Karim ternyata Bu kos kitu tah kumaha cek Imam Ghazali innal mayyita sanyana mayit nu aya di jero kubur bari badan sakujur eueuh batur hanya sakujur badan la yafrahu lam ibtida asup kana fil mudhari berarti bakal bunga intina ila yaumil kiamah la yaf istiqbali zaman mudhari mah terus qaharep terus intina bakal bunga ila yaumil kiamah intina bisolahi auladihi lantaran boga anak saroleh jaeta Masya Allah alhamdulillah kula boga anak tayo kula magi kirim ti anak anu hiji magan alif-alifan ari nu hiji mah buka sembako tah main namun malam Jumat malam Salasa sok pengajian ngiriman sodako indung bapak icena sodako kula sodako indung bapak kula nu geus daya eta nyampe sodakoh mah henteu kudu make Allah mausil ge ngan bacaan cek kiai teh sodako saya ceng sodako aba abdi ngaranna anu Masya Allah nyampe tah nu ata anak kula nu boga sembako teh manehna Masya Allah pan ieu cenah rada peuleuk rokok bose nu dibikeun cenah jeung bonte waduh atuh babekis kiai waduh ieu deui batuk hampir teu tamat hadorot ge eta mah bikeun ka nu karieu bae lah nu karieu itu tah aya nu mawa kue anu mawa kacang eta nyampe oh aya deui anak kula itu mau tani eta mah mainan nyeun leupeut boga ketan
Laju itu nutani deh mama cau dikirimkan. Alhamdulillah. Nu hiji deui mah ai ieu cenah hartina mending dungkukina ieu mah hulu embe. Ai kitu anak dagang sop. Diem, sate kana. Dai. Ya di mana ya dina? Bodanya eta ditoker malaikat ge dai ku suku eta beneran. Masya Allah. Tuh bu, ibaratna kieu, ibu boga anak beunghar tuh di Tangerang kota. Tapi ibu di Kalapa 2 atuh eueuh ngadenge anak beunghar mobilna artina aya 8, gajina kuat ratusan juta, duitna miliaran, boro-boro nong ka ibu jeung ka bapa nu aya di Kalapa 2 ngiriman ge henteu. Nek nanya kuda sedih henteu. Jawab sedih henteu. Atuh mayit ge kos kitu ruh ge. Sedih cek mait dia eta imah pan warisan ti aing sia boga warung pareta modalna warisan ti aing atuh coba sia kudu inget ka aing mantak nyambung ke nana ya paling leutik di bagahan ku kula ya di bagahan di bejaan ai magahan mah boh teu sanggup pula mah ieu mah tarai bangka kabeh lain to bangka deui hampura. Eta aya keterangan ulama paling seetik urang nyambungkeun yeuh ka kolot teh engke yeuh maca kulhu 10 ngan sapoe gampang tiap waktu mah kieu ngomongna eta mah teu bisa Allahumma ausil mithla thawabi ma qara'nahu ma qara'tuhu min suratil ikhlas kieu bae itu yad sateng ngaran eta oh yadi kieu bae teu bisa mah bismillahirrahmanirrahim ahad benya sampai 10 behelanan atuh lamun dipapai mati mimiti kebal teuing qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan kieu bae aya teu bisa kadoana mah Gusti ieu ganjaran surat al-ikhlas surat kulhu anu dibaca ku abdi pang sampekeun ganjaranna ka ibu abdi jeung ka abah abdi nyampe teh ka ditu ibu abdi jeung abah abdi komo bari disebut ngaranna ibu abdi ibu Hajah Amimah binti Bapak Usop atuh kan itu eta libar tukang paket moal nyasar ini paket eta lamun geus aya merekan nyasar moal eta ge kitu geus aya merekan ieu moal gaur di dituna ge lantaran geus aya merekan mantak innal mayyita sanyana mayit la yafrahu pasti bakal bahagia ila yaumil qiyamah intina bisolahi auladihi lantaran boga anak anu saro kartos hiji eta tujuan nu kadua itu tujuan haul birrul walidain bakti ka indung bapa lamun aya kene ya ibu geus aya nya yadinya abah aya kene mana abah haji oh iya abahnya hormati ibu bapak tiasa sarua ijimat ibu pohara ngurusan anak lamun abahna maot ibu nak ngurusan anak 14 kaurus ku indung mah eta hebatna awewe nu bener kiai bener mana buktina ari eta anak kotok hei mang aya kotok jago ditutur ku anakna aing ge lieur ngurusan anak makana eta bapak-bapak jangan sok dong sama ibu-ibu ibu-ibu eta makhluk paling berjasa ai kitu kumaha sanajan eta presiden abuya kiai ustad bos cenah bijil ti mana jaka bege bijil ti ibu-ibu eueuh bejana bijil ti batang kalapa tapi ti bener teh bu makana eta ibu eta wajib dihormat harus makana Pak ibu-ibu itu mesti diayomi dikasihani, disayangi, bila perlu atuh kita candungi. Iya mau kadang-kadang ke pemajikan gua halak, nanaonan. Paling hewan eta Kangjeng Nabi ka lalaki galak ke pemajikan, galakna teu nyikut. Lamun pamajikan gering, kukumbah piring ngabisaeun keneh jeung nyeusehan. Ngejo mah bisaeun keneh. Jajal salakina gering, kuat menang ingkah sajengkal-jengkal acan.
Tapi ibu-ibu coba ngurusan anak, masya Allah. Tapi tenang, bapak-bapak, lamun ibu-ibu bisa ngurusan anak 14, bapak orang kayak gagah bisa ngurusan indung sekaligus opat. Bisa ngurusan indung sekaligus tapi awewe makhluk anu luar biasa. Hiji awewe eta kahebatanna wanian, Pak. Wanian naon? Wani nyarekan salaki di hareupeun sasalos. Ih, teu pamajikan ge teu pamajikan saha. Beak ge lak-lak dasar digaleh ku pamajikan nama. Ai ngomong naon ieu kabehan ge. Ai, sanajan cenah kumis segede pagar kecamatan. Awah, aya naonan eta sia teh kahar teh aing ge. Padahal nu puasa hiji nasor urang. Hah, benar? Bener teh. Tapi eta kumaha bawa eta ditelepon ge. Di mana, Pak? Di jalan mah. Balik. Aneh aing teh kahar teh eta. Atuh, padahal eta bahaya. Padahal lalaki anu boga hiji nasor. Lalaki nu boga hiji beripai. Kudu lalaki nu dikerak digentak sakitu geus morengkel kumis. Hai, imah urang. Hayo pikir nu nyieun urang. Hayo pikir nu neangan duit urang. Kunaon urang nu sieun asup. Oh, pikiran asup. Hayo pikir. Mikir dong. Makanya eta ibu-ibu hebat. Entak ibu-ibu moga-moga ahli surga. Bunya tapi ulah galak teuing ka salaki Bu. Karunya salaki teh jaduang kotokna gelap teh pelonga mun sering teuing dicarekanan ku pamajikan. Salaki cenah sering teuing dicarekanan ku pamajikan. Ih, doang kotokna petir. Ongo begitu. Doang nu polongo teh, doang nu cacingeun. Ai kudu dicarekanan bae batur. Entak ibu lah cerewet deui. Ulah. Kusyukur bae ka Allah boga salaki sakitu ge alhamdulillah boga salaki. Cenah pujeng kal kieu hideung leus teuing. Syukur bae nun Gusti salaki abdi mah hideung. Leus teuing hideung mah angel kabelok. Bener teh? Oh angel. Ih. Adunya kamari ge ngariung cenah kanu yadi cenah nyokot berkat 8 teh nyahoan jah hideung ieu. Makan kamari mah di pasar Tiga Raksa meh bekas siuk ku mobil sampah baca geun plastik cenah. Ku hideung teuing kita jelemanya. Las teuing. Hideung ke dodol teh nyogel legit ari hideung mah. Terus geus ieu tujuan anu kadua haul birrul walidain. Tak ibu urang geus eueuh, abah geus aya ku ari ieu, aya keneh ieu maksudna ieu ya abah. Hormati menta doana ka Bapak, Pak doakeun abdinya. Kumaha ya abdi usaha kieu bae. Hayang merenah abdi teu bisa nyenangkeun ka abah. Aya keneh indung Bapak, datangan mundek bulan puasa di antarana. Assalamualaikum, waalaikumsalam boga anak 4 atawa genep gitu. Kabeh cicing di dieu. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Abah cager. Emak anu cager. Ai saya sinarieun. Aya naon henteu cenah Abah mah ka dieu kaji silaturahmi. Heeh, barang bawa, mawa kami ge cenah. Heeh, bisi kepat doang aing mah cenah. Laju cenah aya naon? Kahiji silaturahmi, kadua ieu neuk bulan puasa. Kami ieu kabehan anak Abah jeung minantu Abah, anak emak jeung minantu emak. Ieu kami hampura loba dosa. Ieu neuk bulan puasa teh masyaallah. Sarua geus hampura. Cek abahna. Atuh Abah kabeneran mempeng sariakeun karumpul kabehan. Juk mah tuh Bah. Naon aing mah gak bisa bawa umur. Ja kabeh ge umur mah unu nyaho komo aing mah geus kolot lain rasaan. Aing mah geus deukeut ka hareup jauh kaburi asana ieu. Masyaallah ku ari geus teu ngeunang akan tai-tai acan aing. Ngakan uyah harasin, ngakan cabe lalada, ngakan gula aramis. Itu jelema cager eta mah.
Aju kumaha kitu bah. Engke aing lamun paeh. Aing mah hayang dikubur deket paciringan bae. Cek anak-anak batur mah hayang deket Syekh Mubarok supaya nu loba ngajarahan. Ari abah kumaha tadina kitu. Abah rumah saja mah bodoh tah. Lamun memang kudu mayar dibayar ku abdi. Abah hayang deket kuburan deket Syekh Mubarok. Ih loba nu ngajarahan ke. Lainan aing mah moal hayang deket paciringan bae kuburan aing mah. Kitu kunaon bah? Lainan naon aing mah lamun indung sia kiih kadeuleu ku aing cenah. Ih. Ya gitu tak aki-akinya. Ih, ting toreknya. Mun kiih cenah kadeuleu ku aing cenah. Ih. Heuh. Laju kumaha kitu sia ieu? Bah kieu, mak kieu. Ieu bulan puasa kedeung deui. Heeh. Enggeus mama kami geus musyawarah ieu di imah. Tadi kumaha kitu? Ieu engke emak jeung abah lamun buka anu merena kakak nu kahiji jeung nu kadua. Lebah sahur kakak nu katilu takula jeung nu kaopat. Imah ku kami dibersihan di sapuan. Nyeusehan ulah emak jeung abah tinggal ibadah bae sakuatna doakeun kami. Aya wah urang kalapa dua nu sok kitu ka indung bapak. Pastilah potongan banget kieu mah. Coba itu sekali-kali mantak naon datang ke kolot minta ampura. Jangan bulan puasa barang bawa kunaon. Bener. Tak geus pokona kieu abah jeung emak kuari mah mun buka jeung sahur ulah repot kami siap nanggung abah jeung emak. Teu bisa kami cara dengdengeun. Geus abah jeung emak mun buka jeung sahur tinggal ngomong doang atuh ngomong doang ieu. Ngomong doang. Teuing dijieunkeun teuing teu nama ngomong doang ieu. Tah, pan ieu pohar eta birrul walidain eta. Cenah indung kula mah kiai bodoh. Ai ngabodoh-bodoh ka indung. Doaul walid li waladihi ka doail anbiya li ummatihi. Doana kolot kanu jadi anak bagaikan doana nabi ka para umat lir dina pada wajah diijabah ku Gusti Allah doana. Hai kunang gerajarahan tu Syekh Mubarok. Gerajarahan tu Sultan Banten. Gerajarahan tu Syekh Mansuruddin Cikaduan. Jara sia unggal tahun kan tu ka Jawa. Tapi makom indung bapak telok di jarahan nyangsang doa sultan doa Syekh Mubarok moal tembus doa wali songo moal tembus kalau hil mahmud lantaran kahalang ku doa indung bapak cana indung kula mah bodoh temempan ge kabatur ka anakna mah lebatan doa wali wapak media segede anggel makom indung bapak telok di jarahan tah wapak nu asli nu eta dengekeun dangukeun eueuh wiridan nu ngabeungharkeun eueuh wiridan jeung narik santri hayang loba santri wiridan ngeunah amat hayang cenah naon ngaranna mun aya wiridan jeung ngabeungharkeun endek naon kudu dagang sop endek naon kudu narik mobil endek naon kudu dagang sembako endek naon kudu gawe ka pabrik atuh geus bae wiridan jelema kunaon kitu wiridan mah bumbu pengikat takorub ka Allah sakitu engke aya balukar jelema ngamal anu ku Allah bakal dibere anu eta ge mun husu pan beungeut kieu mah lain mun papajuh beka karak sarojeng aing nu ngomong ya tuh betul apa tidak lamun hayang barokah ilmu hayang aya baturan diulang di imah aya santri hiji dua lain hayang loba santri lain hayang aya baturan bahabah ka guru hayang hirup cukup rezeki dibere kabutuhan ku Allah teh kalaksanakeun dangukeun ku ibu jeung ku bapak atuh hormati bae indung bapak jeung budak yatim sakitu eta wapak nu asli hayang jembar milik rezeki kolot hormati kolot mulyakeun yatim piatu mulyakeun ulah pelit ieu mah mobil opat ai kolot borobat tukat make motor hujanan Masya Allah naudzubillahi min awas ya neng gelis bager bujur hauk upami neng di bumi santrinya ya neng teh ya uwi ti pondok nya eta di imah kudu bebersih kudu rajin
asal tina mantas ulah nyangu kuneng bae ieu lain datang ka imah hap ya gitu sing rajin ngaos waqiah ngaos yasin ngaos tabarok masya Allah beuli hate indung bapak gitu tah ya hayang berkah ilmu ka guru mah abah gitu hayang jembar milik rezeki hormati indung bapak muliakeun indung wabil walidaini ihsana kudu berbuat baik ka indung bapak sehingga eta kudu hormat orang ka indung bapak fala taqul lahuma uff awas ulah coba-coba sanajan eta indung salah bapak salah ulah sampai nyeun kolot sedih masya Allah eta teu perlu etana ieu gede leutikna tapi kepedulian anak assalamualaikum telepon dong salam mak abdi na kadinya imana di itu mana di Tangsel Tangerang Selatan cenah mak cenah ceng mah hayang naon yang naon mama hayang igeura ge di dieu mah kadaharan segala geus geura ka dieu bae nu penting mah cager geus geura ka dieu bae lah anak naon tuh ceng jam mana meuling jeruknya meuli jeruk asem apel tenerak mama geus ceng ka dieu bae mah bisa yang ieu sop iga naon tayang mama bong aceng geura ka dieu bae aju iya meuli roti bakar anak naon gitu Maya cenah mending kana meuli ieu nya meulinan ngaranna meuli martabak kacang hejo kabeuki mah teh pan sok aya ngampadeg di sokange di garakna ngampadeg. Neuk naon geus ka dieu bae eta beulikeun bae jeruk meuli anggur meuli sanajan sakilo setengah kilo. Martabak beuli. Gitu barang pun datang ke orang salam mun andai kata teu meuli jacenah ulah bae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam jadi datang. Mana martabak? Dele. Pan tadi cek emak embung. Ngomong jasa cayut mesia. Martabak bisa 30.000 teu kabeuli. Yang ngomong. Pan tadi ngomong emak embung. Kula anak meuli ge. Embung ge aing tadi kuari mah hayang cenah. Coba itu kolot. Laju kolot mah embung eleh geus kolot teh urang mun teu kitu bae engke eta. Nya, benar. Kitu eta kolot kitu tah. Dibalikan ke urang martabak. Dulur. Kecawak martabak di dahar. Kumaha cek indung atau jeung bapak atau cek bapak. Gusti, abdi ge kabeuli martabak ieu. Nuhun Gusti. Gusti geus nenden sifat kasolehan di anak abdi. Geus peduli anak abdi. Sanajan indung bapak beunghar kaya tapi dibere kudu jadi anak lain deui. Teu pirangan mang meulikeun martabak. Ya Allah sahuap digegel ku indungna, sahuap digegel ku bapana. Nuhun ya Allah, anak abdi geus aya peduli ka abdi. Nuhun Gusti. Celak cibata indung, cerikna cerik atoh, cerikna cerik ridho. Ribuan malaikat tarurun ngadoakeun ka jalma nu diceung-cerikeun endah ku indungna. Nah, mana tatan kula. Hagara carerik wari. Kunaon cerik teu ben berkat aing mah jeung. Sampai kadinya eta. Molongpong Lauhil Mahfuz dibuka cek Allah, malaikat Lauhil Mahfuz buka. Jeung saha? Ya, jeung anak Mang Anu bin Anu. Kumaha kitu Gusti? Dalah indungna ceurik jeung bapana ridho ku atoh-atohna, teu pirangan martabak. Tuh, paladirin. Blong. Ma doakeun abdinya. Muga-muga Gusti eta anak abdi jeung usahana kitu bae cenah geus teu mancat-mancat geus jarah beak mana ya Allah. Gusti muga-muga mah doakeun di abdi doakeun kumaha solusi maju sia usahana. Bener bae menang 4 poe, anakna dagang cilok didorong make gerobak, maju terus teu mundur-mundur. Diijabah eta mah doana indung eta. Langsung ya Allah. Melongpong Lauhil Mahfuz insyaallah.
Ridallah fi ridal waliden wa sukhtullahi fi sukhtil waliden. Ridona Allah aya dina ridona indung bapa. Mun hanya Allah ridho atau indung bapa urang betanya. Kartos. Hah? Atuh tanya bae indung bapa, "Ma, beuh ieu abdi barang bere kemarin ku teu hayang, abdi mah abdi hayang masyaallah abdi. Kamari abdi memikiran kamu abdi di imah. Ya Allah, emak cenah kurang sehat. Tuh abdi kudu ngalamun, memang ngalamun naon ya. Atuh abdi di imah sampai teu hayang dahar acan mah atuh jauhna naon cenah. Oh. Atuh meureun mewahna naon ieu manehna. Nyatu jeung naon jauhna naon. Henteu ceng, mama tuh. Tuh indung mah coba. Anak gering ditoong. Ya kula anak kula ge gering di rumah sakit. Muntah darah, pipis na darah anak kuring. Doakeun sing cagernya. Nah, jauh ti dia kitu tadi kuring teh ka ditu lah ka datang ka babat tadi. Gunting rambut. Tas magrib acarana langsung ka dieu. Atuh teh menginget ka anak bae. Tadi ke telepon deui ka istri. "Mi, dokter tos aya atas." Kumaha? Taros ke neng kumaha? Tos bi raoseun henteu pati auh darahna muntah darah tos henteu, pipis darahna tos henteu. Sabab rek ka rumah sakit ge eta muntah darah 5 wangsulan. Jadi sanes paru-paru ternyata tina lambung. Ieu budak waripan seblak be papajuhna pi hewal. Encan nyarap can seblak. Atuh bae deg dagang mah kun lain ngalarang lain naon. Jojong. Atuh nya hayang instan bae hayang sarimi nu kata. Ieu sagede anak kula sagede kieu ye. Atau mun geus level teh minan anu cuan-cuan minaon ngaranna. Ha aing mah teu nyaho pan. Ya atuh teu nyaho pan mi nami can. Ha eta. Hayang level naon? Sapeneng nu lada teh hah? Bangsat. Level 10. Eta cenah ke kamari burung puasa cenah di ditu di kobong. Laju aya buka mareng sagala nu ka ditu nu seblak nu teteh bengek teu lada. Atuh cek ulah ai di care kanan pan heueuh. Anak teh paling cara baheula. Urang mah baheula keur mondok. Kula bermondok ya Abah Haji Dasuki abdi pernah mondok di Padarincang baheula. Gering kula. Digotong ku babaturan ka imah. Cek Umi teh si Jamal gering cenah mak. Sakitu doang kalau telaki mah. Gek beku nong ka kula ka kamar. Tukeun kula mah kumaha bae gara berobat kitunya. Aing mah ridho sia modar di kobong. La ilaha illallah. Eta kula langsung acolengkat kula cager kula. Teu hayang aing berobat kitu ke embung. Aing mah ridho dia paeh di kobong. La ilaha illallah. Astagfirullah la ilaha illallah. Coba eta. Kolot baheula mah. Masyaallah eta indung kula kota ngawing-wing ceuri. Eta Abah sia kebina-bina cenah. Ngeunaheun dia cenah langsung blus ka surga cenah santri mah. Oh, cek kula. Santri nu mana anu langsung blong ka surga ge. Eta mah tukang malingan lauk kiai beak naon kiai beak. Mangkane aing jadi cara hari tama. Aduh ya Allah. Ya geus moga-moga urang ieu kabehan anak urang sing baraktinya amin. Ya Allah. Tak ieu hawalan teh di Mulah Hokok itu dai. Idai jeung keluarga ieu bisa kieu atuh doa ibu, doa abah tah. Aweuna naonan idai mah. Yadi mah teu gagah. Dulur Yadi teu gagah. Nu gagah sah abah jeung ibu teu kudu dipeteng jerit tiap penting. Urang mah teu nyaho. Masyaallah. Kumaha gitu? Naon ibu lamun dibuka ku ari ibu Yadi ku ari. Dibuka kasap ku Gusti Allah. Urang ngadenge, ieu almarhumah keur atoh di ditu. Ya Allah, kumaha gitu? Atohna ngadoakeun ka urang geus maot eta indung bapa masih ngadoakeun. Kumaha doana? Allahumma ighfir liman nawwara qabrana wa basyirhum bil jannah kama basyarna biha. Tah cek ibu urang. Gusti cek ibu urang. Cek Mah Haji ya. Mun kadenge teh mah dibuka hijab ku Gusti Allah. Cek Mah Haji, Gusti hampurakeun anak abdi, salaki abdi. Masya Allah adalah minantu abdi. Anu geus nyaangan kuburan abdi ku sedekahna. Nuhun Gusti, hampurakeun dosana.
Wabasyirhum bil jannah lain hampurakeun dosa bae wabasyirhum bil jannah bubungah aranjeuna engke ku Gusti ku surgana Gusti kama basyarna biha seperti bungahna kami ku sedekah maranehanana. Masya Allah untung coba eta mah ngadoakeun keneh ya can aya naonan ya hulu embe aya 10 sugan aing masjid embe 10 huluna doang bau pokoknya mah tembus itu kencang banget ya dia. Ya Allah Rabbana Karim bahkan cek hadis anu nusanes nyarioskeun ma'ala ahadikum tepati-pati aya hiji jalma urang kalapa dua idza arada ayyata saddaqa bi sadaqatin tatawwuan ayyaj'alaha liwalidayhi boga karep tujuan nyodakohan indung bapana nu geus daya haol bekatakan Masya Allah kumaha eta falahu kadituna idza arada ayyata saddaqa bi sadaqatin tatawwuan ayyaj'alaha liwalidayhi fayakuna ajruha liwalidayhi maka ganjaranana jeung indung bapana kumaha cenah anakna nu ngayakeun contoh ieu mah yadi jeung duduluran yad beak teh ieu ngaranna ieu haol contoh ieu cenah kori 10 juta atau contoh ieu mah yad untuk kunaon nya cenah Abah Haji Jamal mah jauh ti Paneglang beuh teman karunya tah mah cenah bere-bere 20 juta atuh ieu mah keur ieu keur contoh ngan muga-muga aya bidir lewat bae ka bener aya salah ngasupkeun gitulah nya tuh beakna ieu yadi jeung keluarga teh 50 juta contoh eta ka emak ka ditu ganjaran emak 50 juta ceng tuh bah 50 juta 50 juta kumaha kanu ngayakeun anak-anakna walahu pikeun anak-anakna mithlu ujurihima atuh seperti ganjaran indungna bae 50 juta min ghairi ayyan qussa min ujurihima sayun teu dikurangan sagede kuman-kuman acan tuh emak 50 juta yade 50 juta adina 50 juta kumaha cenah tatanggana milu mantuan tapi milu nyatu 3 kali henteu nu eta mah henteu atuh milu nyatu ya anak dibawa kabeh henteu teman teh sakitu henteu teman atuh mantuan jeung bari ngilu nyatu hatina 3 kali atuh teu sakitu lah ganjaranna henteu teh mah kabina-bina deui nu mantuan anak heuy tah geus penting ieu sedekah ulah uji-ujian ulah ngukur deung-deungan atuh ukur bae awak urang boga anak tilu balik tidak runding kak japira kula siadi bae ge cenah pira ku pan urang masyaallah atuh urang masaki mah dagang pasenangna dagang naon kitu sia dagang abu senang keprok terus pedagang abu mah anu meuli sabungkus ge atuh kakak jam maju dagang cilok kajuk urang mah geus aya kitu mah hepan ieu emang geus teu dijarah edan geus teu dihaolan geus 5 tahun beuh kula ngadenge Ki Jamal cenah kamari nu kayadi beuni saseredepan belum hate ngaju cek anak nu bungsu hayu kak geus kanu cikal geus cek nu bungsu kula boga besek 70-an tah lumayan pan cek nu saurang nu kadua adina tenang teteh 100 kumaha kanu cikal aing mah hiji bae baskom beureum cenah dasar cikal nyaliciknya nakal cek nu cikal tenang urusan amplop kiai jeung ieu itu kasepuhan udah mah geus ulah ngayakeun caraman ulah ngayakeun naon geus urang tahlilan majasinan kulhu geus sakitu ge nya sedeng tapi ka ieu jumlah berkat hanya ukur aya 150 sedangkan masyarakat Kalapa 2 aya 500 kumaha geus kieu panggil RT teh ka dia naon ondangkeun nya Abah Haji Dasuki Ustad Anu hepan Ustad aya 30 di urang ulah bomong bukan teu nyukupan terus masyarakat 150 bae
Ini orang 500. Ih. Pokoknya siang ngondang nama ke helm motor sia. Kai mah Abah Haji Dasuki sia kudu kitu sia. Kai mah Abah Haji Anu kudu kitu sia. Bu. Lawan make helm. Bu. Ngariuna ge tas asar setengah genep. Atuh kumaha jeung teu muat pan. Geus ulah nguji deungdeungeun. Uji bae kamampuh lain gede leutikna ieu, tapi kamauanana, tapi kahayangna, tapi kadaekna insya Allah. Tah geus hawalan tujuan nu kadua birrul walidain. Nu terakhir, geus. Moal tambahan deui. Tadi ceramah setengah 11, kuari setengah 12, sajam. Ih, gawe naon. Moal. Tujuan ieu haul nu kadua, nu tadi nu kadua birrul walidain bakti ka indung bapa. Nu katilu mengingat urang ieu bakal maot. Indung bapa nini moyang urang maot, aki urang maot, bao urang maot, dulur urang maot, tetangga urang maot. Ari maotna teu dipikiran tapi ieu bada maot. Para hadirin, sabab jalema nu boga amal soleh mah neuk maot eta atoh sabab balik ka lembur sorangan. Neuk naon kudu sieun. Balik ka imah sorangan kok. Deung-deungan balik aya kumana sieun. Pikir ku urang cara tadi. Imah-imah urang, pamajikan urang nu ngabiayaan, urang nu nyaran duit, aya neuk balik sieun. Kunaon sieun? Oh horeng WA-na kapanggih jeung jahe. Waktu pamajikan molotot gara balik juri kesrek anjing rabik sia. Harem jadah aing setengah modar ngurusan sia makedan bobogohan. Gara balik sia. Tuh. Ulun tuang kulit doang anjing cariang. Nuk asup sieun. Kunaon nek balik ka masalah sieun? Sabab aya masalah. Ja eta tatangga mah masalah atuh blung-blung bae asup ka soranganna. Sabab eueuh Mas. Eueuh Mas. Ulah sok nyeun masalah di dunia bisa sieun balik jaga. Kitu ya nyeun tamsilna kula. Piraku teu kahati ditotogeun ku teu kahati keneh bae mah. Sakieu meuni jelas ieu nyeun contoh. Ulah sok nyeun masalah bisa sieun balik ka imah sorang. Tuh, coba tat ait ulun teh kasata kieu deui mana. Boh cungek pamajikan dasar ke bapak saya 30 pola modar los cuk salakina balik deui ka pos ronda main hees deui kasiksa teu jawab kasiksa teu naon sababna boga Mas kumaha ieu masalah sangkan kelar atuh men tampuran nu jujur kunaon ka pamajikan atuh tobat ka Gusti Allah kunaon ja Allah mah ghafurur rahim ghafurun ae liman taba Rohimun ae liman atoa pan kitu na tafsirna. Mantep kudu ngararaji hirup mah. Bener. Atuh jaet atuh minta ampura ka Allah kunaon. Salat nu bener lakonan. Hirup ulah loba ngabohong. Ka pamajikan ulah galak. Anak didik sing bener, usaha nu jujur. Tobat ka Gusti Allah atuh moal sakedeung doang masalahna. Tapi kuari mah ampura bapak mah serahkeun beung teu-teukeun. Ieu bapak meureun kikian diusap jurig. Lain diusap jurig, siapa emang sia jurigna? Enggeus ulah ngalawan cicing bae. Benar. Neuk naon teh moal meunang. Bikang dilawan, aing ngabudah sungut moal meunang. Atunya taubat tuh bener ke Gusti Allah Gusti tubdu taubatan nasuha tuh maka cek Nabi badiru bil a'malis salihati qabla an tusghilu wa ajjilu bit taubati qabla an tamutu. Hei umat cek Rasulullah gara-gara jangan sia tarobat ke Gusti Allah gara-gara jangan nyeun amal anu bagus pan gitu Masya Allah jelema anu hendak maot maneh boga amal soleh atuh indah nu papanggijung ka bogoh ieu siapa yang enggak sono. Tuh, mantap kunaon ya? Mayit anu bagus mah, kitu Abah Dasukinya, mayit anu bagus, nyileukna ka katuhu, senyum, ieuna kesangan.
Kunaon kesangan sebab deg-degan neka panggih jeung kabogoh doang urang neka panggih jeung kabogoh geus 7 tahun teu kapanggih. Ya Allah hawa deg dukot ngusruk saduaan ada kayak gitu. Ya Allah deg-degan akhirnya kesang tembol kunaon ngedeg-deg neka panggih jeung kabogoh. Masya Allah. Ya nafsu bil liqa ya ainu qarri a'yuna hadzal jamalul mustafa anwaruhu lahat lana kan gitu. Sesalawatan teh apa? Ya nafsu jelema nu endek maot mah atau ibarat panganten. Sanu teh hayang jadi panganten. Bener lu karya ge ya. Dikawin kencan jeung parawan. Anu ya mah. Ih. Ya nafsu. Hei awak-awakan tibi biliqa. Tibi biliqa. Tibi biliqa. Hei awak-awakan anu geus seungit ku amal soleh. Aduh mun indahnya. Anu geus seungit ku amal soleh, anu geus loba ku amal soleh. Ya ainu qarri ayuna. Hei mata anu geus bungah. Kunaon? Ku amal soleh. Ku deudeuleun anu indah. Loba maca Qur'ana. Waduh, loba baca tafakurna, loba maca sholawatna, wasyaallah. Atau bunga neka panggil jeung kabogoh, saha kabogohna? Hadal jamalul mustafa habibuna wa nabiyuna wa maulana Muhammad. Dipapagna ge ku Kangjeng Nabi langsung. Cek Kangjeng Nabi geura ka dieu yad. Geura ka dieu anu, masyaallah, jangan tukang maca salawat. Rasul nu mapakna ge naik di papa ku Rasul hayang. Hah hayang. Wayana sapoe saeuting ulah kurang maca salat 300 kali. Wayana sapoe saeuting pira kuja ngomean HP mah kuat harem jadah doang. Sapoe saeuting terus kali beto salat 60 kali atau 50 kali kunaon. Atuh Rasul ngajemput langsung. Waduh dibaturan deui ku bidadari. Oh ya Allah dilegakeun kuburanana ti dieu ka Baitullah. Na kitab Qurtubi dicaritakeun jelema saleh lega kuburanana ti dieu ka Baitullah dilegakeunana ku Allah. Masyaallah geus moga-moga urang termasuk manusia nu darek tobat darek ibadah moga-moga Allah ngahampurakeun dosa urang. Moga-moga berkah haulan almarhum, moga-moga di alam kuburna sing menang rahmati Gusti Allah ditempatkan di raudhatan min riyadil jannah. Atuh Abah Haji selaku carogena, moga-moga ku Gusti Allah dipanjangkeun umurna, anak incuna sing sarolehah, guru urang kabehan sing paranjang umur, sing calageur, terutama Abah Haji Dasuki, ya Allah, moga-moga ku berkahna jamaah sing sehat panjang umur. Tah, geus moga-moga urang kabehan wae di dieu sing termasuk manusia anu rajin ibadah. Hampura kula al fakir Haji Jamaluddin loba salahna tibatan benerna. Hayang dimaklum bae ngaranna ge jelema ieu, ngaranna ge manusia ieu. Kadang-kadang aing ngomong teu karasa, komo di luru panggung kan para roho. Komo candahar kieu loba poho lajuna. Ya hampura. Sakitu nu kapiatur. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina syaqiyya wa la mahruma. Allahumma ij'al hadhihi al-qaryah qaryatan islamiyatan aminatan mutmainnah ghaniyatan mardiyatan indaka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aslih auladana wa syababal muslimin wahdina wa iyyahum ila tariqikal mustaqimil mubin. Allahumma ij'alna wa auladana wa ahlina wa talamidana wa talamidatina min ibadikas salihin was salihat. Allahumma ahyina wa ahyihim hayatan tayyibah. Allahumma ambitna wa ambithum nabatan hasana.
Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'a wa shifaan min kulli da wa shifaan min kulli da wa shifaan min kulli da wa saqamin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa nawwir dharihaha wa kafir an sayyiatiha. Allahumma ighfir li jami'i mautal muslimina wal muslimat alladzina syahidu laka bil wahdaniyah wa li nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bir risalah wa matu ala dzalik. Allahumma ij'al kitabahu fi 'illiyyin waktubhum 'indaka minal muhsinin waghfir lana wa lahum ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam bi fadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Turutan kuring. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tepati-pati jalma Islam kukumpulan di tempat anu hade bubarna maca doa anu tadi balik ka imah diampura dosa ku Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.